Sampurasun sadaya, sampurasun nempangkeun wastapun ilham. Di dieu simkuring baris bade ngabedarkeun hiji dongeng. Jadi ayeuna urang ngadongeng caritana mah. Aya dina KD kelas 10 semester 2 mun teu lepat mah. Tah, satacana urang rek ngadongeng simkuring rek ngadarkeun bobuka heula nyaeta kecap sampurasun. Lamun cek beja sampurasun teh nyaeta hartina sampurasun atanapi sampuraning ingsun. Nu hartina sampurnakeun diri anjeun. Kukituna simkuring rek tadi teh ngeunaan kunaon sebatna sampurnakeun diri anjeun kusabab urang teh kudu nyampurnakeun. Jadi kecap teh mangrupa sami jiga kecap assalamualaikum dina agama Islamna. Tah simkuring rek kaguar ngeunaan aduh punten ieu nganggo ieu nya. Simkuring rek di dieu bade ngaguar ngeunaan dongeng. Cek beja dongeng teh ngabobodo budak cengeng. Tapi lamun dina karya ilmiahna dongeng teh nyata karya naratif fiksi anu eusina dipapantes terus di amisina barudak sare mentelepat mah kitu. Jadi dongeng teh nyata karya naratif fiksi anu eusina pamohalan. Tah kunaon disebut pamohalan? Kusabab teh bobodoan. Tah pamohalan teh dina dongeng aya sababaraha jenis. Urang geus apal pisan, urang ngaguar ayeuna ngeunaan legenda. Tah, ieu legenda. Nu gampang mah legenda mah gampang. Ieu legenda teh caritana aya, patilasana aya, eta sebatna legenda. Jadi lamun caritana aya, patilasana aya, eta sebatna legenda. Salajengna lamun urang ngaguar ngeunaan fabel tadi aya fabel. Fabel mah geus apalnya aya carita. Fabel teh mangrupa carita sato tapi sifatna mangrupa manusia. Jadi fabel teh caritana sato tapi sifatna juga mangrupa manusia. Salajengna di dieu aya parabel. Tah ieu parabel teh nyaeta hiji carita unik dina hiji tempat. Contohna lamun urang ningali di Sunda nyaeta unik teh nyaeta Sikabayan. Lamun ngaguar jauh ka ditu ka negara Arab eta nyaeta carita 1001 malam. Si Aladin lah mencek zamanna. Tah gitu. Eta nyaeta parabel. Parabel. Nah, salajengna mite atau mitos. Mitosna naon bentana jeung tadi jeung legenda. Nah, nu benten kan mitos sareng legenda nyaeta mitos mah caritana aya tapi patilasana teu aya. Nah, kunaon sebatna contohna? Kayak kubu Pabi dipasieun contoh. Salajengna nyaeta tadi parabel atos, fabel atos. Mitos atos ayeuna ngeunaan nya ieu sage. Sage teh nyaeta carita kapahlawanan hiji tempat. Contohna di urang di Sunda khususna nyaeta carita ngeunaan salajing Dewi Sartika. Eta sebatna sage. Tah ieu sage contohna. Salajengna mitos carita Dewi Srangenge atawa Nyi Roro Kidul. Salajengna mun tadi teh parabel geus apalnya, mun pabel mah nyata ngeunaan carita sato mangrupa sato tapi sifatna juga manusia tah juga kitu. Tah eta sebatna ngadongeng teh. Jenis-jenisna. Simkuring mah ame supados ngati, urang nyobaan we urang ngadongeng. Cing urang cobaan cing urang make backsound atau make soranya ame ramenya sakedap. Urang make sora. Skip dulu Om. Tah, urang ngaguar ngeunaan dongeng fabel anu judulna Sakadang Kuya jeung Sakadang Mau. Silih dulu. Urang ngawitan we nya. Kacaritakeun Sakadang Kuya keur cicing na sisi basisir. Manehna sabari ngadaguan angin ngahiliwir. Sabari ngomong kieu Sakadang Kuya teh. Aduh. Ngeunah we hirup teh we. Kieu geuning hirup mah urang mah geus kolot. Tinggal ngadaguan maot oge lah. Teu kungsila ti jauh aya Sakadang Mau. Katayap
manehna geus 3 poe can barang hakan. Kekalapakan lapar atuh da. Maneh ningali ka tayap. Kemudian kenca jeung katuhu ningali aya sakadang kuya. Si mau ngomong kieu. Kabeneran aing keur lapar. Cek si mau teh. Lempang lalaunan si mau teh. Beunang si kuya. Heuk si kuya. Reka mana maneh? Nu jelas maneh bakal jadi si beteng urang. Sakadang kuya leuwas ka sida. Manehna ningali yen ayam mau di hareupeun manehna. Ampun mau. Ampun. Sim kuring mau ka mana mau. Ngarasa kuring mah geus kolot. Teu bisa ka mana. Ampun mau. Ah, balik ieu. Pokona maneh bakal jadi eusi beteng urang. Mohon mau. Mohon. Ngarti urang mau. Tapi keheula mau. Lamun dirinya ngadara urang diteureuy langsung. Mangeunah karasana. Kek. Teu ngeunah kumaha kitu. Nya teu ngeunah teh mau. Kumaha ya kulit urang teh geus hampos ya mau. Kumaha lamun dibeuleum-beula. Aya bener oge maneh euy. Tapi maneh bakal kaburnya sia. Moal. Kumaha carana? Kieu mau. Juk. Dinya tangan tangkal kau kai jeung sajabana kanggo dibeuleum. Sim kuring di dieu ngantosan mau. Rek ajieun hiji rohangan. Moal kabur maneh? Ieu mau talian eta ditangkal eta. Bener teh sakadang kuya, ditalian ditangkal eta. Mau init. Si kuya teu ponok akal. Manehna ngagali, ngajieun hiji rohangan. Dina rohangan eta teh, manehna ngajieun rohanganna sapaseun manehanana ameh kuat, ameh teu beunang ku seuneu. Teh kungsi leula maneh ningali suara mau. Kuya buru-buru kalebur. Waduh, kuya. Halus maneh euy. Ngajieun rohangan deui nya teu mau. Sok asupna ka rohangan eta. Oh no, si kuya asup. Eta tangkal kai dibubulkeun, dibeuleum tah. Tah pas dibeuleum teh gede teh sun. Eta mah si kuya si mau ngomong kieu. Sakarang kuya. Can bae keneh. Can, sirena kurang loba. Sakadang mau heraneun. Nambahan deui tah. Ngadagon, rada gede teh sirena. Geus kitu teh si kuya si mau ngomong deui. Sakadang kuya. Haneut geuning di dieu mah. Eta mau ngarasa ieu di kabeh dibubulkeun. Kabeh nepikeun ke gede cenah. Si mau teh wah. Bareum teh sisireu teh. Barodas teh tengah aku naungkul. Sakadang kuya da di handap rohangan teh aya rohangan deui teh. Nyuruh tuh kaluar. Barodas teh tinggalinya. Huh. Kuya. Hirup keneh geuning maneh kuya. Mau. Dieu teh cendeuna kurang gede. Hah, kek. Eta ningali maneh jadi barodas kitu. Halus euy kuya. Mau mana hayangnya juga orang mau. Ya euy. Kumaha urang mah barodas teh jiga nama cakep, jiga nama barodas loreng kitu. Tah ayeuna mau gantian sakali ewang. Keun we masalah eta mah sok lewan we. Sakali ewang tah mau. Si kuya ngajieun rohangan deui. Teh kungsi heula si mung putri batok. Cing, mana kuya lah. Sok loba tong ka rohangan. Masuk teh si mung ka rohangan teh. Masuk. Dibobrokeun teh si usuluna teh. Set.
belum bisa sih si kuya yang nyobaan dia dia kuya oi kunaon oi jadi mah hanas mau hanas ya kuya yo mau hanas tes hanas hotel mimiti kemah mau agra hanas mau kuya hanas kayak gerak lah wah sabar tambahan deh sulungna meski itu teh si kuya teh ngomong deh mau mau hanas kuya hanas hah tambahan deh ditambahan deh tak kuya kabeh sulung pikeun kaburu eta mah teh kungsi dila kabeh tanggabar itu si kuya lempang teh tah gitu itu mau walasna kasa satu mesti baranghakan kemana itu pas gitu cing apa tuh amanat naon jadi amanat dina cerita eta nyata ulah kudu make utek ulah langsung make otot nah gitu nah gitu jadi dina cerita ieu amanatna urang teh lain saukur make otot tapi make utek oge kek ngadongeng tadi ngadongeng ya jadi aya sababaraha teknik lamun hayang ngadongeng teh nu kahiji jadi kieu ngadongeng usahakeun teknik kahiji ngadongeng teh kudu cicing ulah ka mana ulah juga wah kadu kali cicing we lamun hayang mangrupakeun hiji sato cekap dina soantena atawa solana misalna kieu ampun kuya ampun bere saeutik tah jeda langsung ka mau deui sarana contohna kieu ampun kuya ampun mau ampun nu jelas mane bakal jadi eusi ka ditu tah dina si kuya jadi sakadang mau aya saeutikna salat salajengna deui dina ngadongeng nyata panon teh kudu dibagi tilu ka tengah kudu ka kenca jeung ka kateuh jadi ulah kieu we tapi kudu aya kacaritakeun sakadang kuya jadi kudu dibagi tilu salajengna deui lamun dina ngadongeng urang kudu apal nu ngaranna dimensi naon dimaksud dimensi teh jadi lamun urang ngadongeng teh urang kudu apal sok cobaan ieu pamilon beureum sok dina hiji mangsa aya sakadang kuya manehna cicing dina sisi basisir tah berarti lamun urang peureum urang teh ngabayangkeun kuya sanajan kuya rupana cek si ama beda cek si ima kieu kuya teh tapi tetep we dimensina sami nyata sebabna sami jadi jiga kuya oh kitu tah itu dina ngadongeng aya sababaraha teknik aya ngadongeng hayu can atulah mungsak itu simkuring baris ngaguareun dongeng hatur nuhun satacana nedap bila aya kalapatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.